pasukan siluman Haji Prawatasari karya Aan Merdeka Permana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah Mang Barna tiasa napangan di mitra sadaya. Sukumaha biasa Mang dongengkeun kangge mitra-mitra sadaya nelaskeun hanca garapan Mang anu nuju didongengkeun teh carita kalayan judul Pasukan Siluman Haji Prawatasari Kenging Aan Merdeka Permana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktu sedinten kamari upami telepat parantos dugi ka mamatak amang mamual ngawarahsia supaya ngagunakeun pakarang. Da kapan ku pangeran oge urang mah geus dibere pakarang keur nang tayungan awak. Larasnya mitra upami telepat mah dugi ka dinya kumaha terasna. Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok ah, kabarayun sadayana. Pan geus eces urang mah geus dibere pakarang keur nang tayungan awak nyaeta leungeun sapasang jeung suku sapasang. Kitunya. Ceuk sanaya deui. Eta papagah ti sanaya. Tapi beda deui jeung papagah ti Ki Kartadita. Dari ceuk Ki Kartadita mah hirup urang teh ukur gumantung ka urang. Pikeun bisa nanyirkeun ajen diri urang, nya urang teh kudu bisa ngelehkeun batur. Ari ceuk Ki Kartadita mah jalma anu katemong hengker mah moal diajenan deungeun. Ngematak supaya batur ngajenan, supaya batur leuwih mentingkeun urang batan urusan maranehna sorangan, urang teh kudu sanggup nemongkeun wawasen urang. Bisi teu percaya geracig cenah kusia titenan kahirupan jalma-jalma jegud anu baroga kakawasaan. Saupama dalem ngontrol ka pilemuran, henteu dipenta oge rahayat teh mani bulobroan. Meremawe sasat naon anu aya di jero imah brak dibudalkeun di patengahan. Paribasa hoyong karaosan ku kanjing dalem. Leuwihna ti kitu anu eueuh ge diaya-ayakeun danya eta ku hayangna kanyahoan hormat ka kanjing dalem. Eta perbawa naon? Eta teh tayalian iwati perbawa ajen anu nerap dina diri urang. Sabab kitu ajen teh kudu direbut. Ulah didagoan datangna, didago-dago mah rek iraha datangna. Numatak rebut, rebut jeung rebut. Mun kongang rebut kabeh, nepikeun ka kabehanana diborong ku urang. Kitu cenah ceuk papagah Ki Kartadita mah. Hah, kumaha atuh carana ngarebut ajen-ajen supaya pindah ka urang teh? Cek nyira dia kataji ku papagah Ki Kartadita. Bisa memeh urang tasan buka kekuatan mah. Teu naon-naon lumah lameh we heula. Deukeutan anu keur boga kakawasaan. Mun perlu bubujang heula. Tapi omat. Eta lain hartina cita-cita urang ukur samet bubujang kumaula. Tapi bubujang jeung kumaula mah ukur sasak pamentasan. Pikeun ngahonta tujuan nu sabenerna. Namadag dina kumaula teh ulah kapalang. Teangan jalma anu sarerea matak tanggah atawa anu sakirana sarerea bisa ngiuhan. Tah, urang teh kudu bisa cicing dina iuh-iuhna. Kaharepna saeutik-saeutik urang kudu bisa cengkat
sangkan saja jar jadi jalma anu bisa dipake. Iuh ku batur. Tadi mana itu eueuh? Pan urang teh bisa ajeg sorangan. Jadi iuh deungeun. Ceuki karta di tadi. Ari ayeuna ke karta geus jadi iuh batur acan. Ai. Aku sia teh karasa ayeuna. Apan sia teh ayeuna keur cingogo dina hanapeun iuh aing deuleu. Ceuki karta dita nyangangang. His, ulah nyegag atuh Ki Guru. Pan ngaranna oge tatanya. Ari anu tatanya teh kapan tadina teu nyaho? Nyahayang nyaho. Temal Nyi Rodia teu kireum-kireum. Dumeh disentak ku guruna anu anyar. Mitra kaum dangu, prinsip Ki Karta Dita mah urang teh kudu aya dina saluhureun deungeun. Atuh geus sabab kitu dina sagala hal urang teh cenah kudu unggul, nyatang teu bae dina urusan-urusan anu leuwih khusus deui. Contona, mun batalaki jeung batur nya urang anu kudu unggul. Mun bitotama jeung batur sarua kudu urang anu unggul. Tah supaya unggul urang kudu bisa ngagunakeun uteuk. Ceuki karta dita bari ngantalkeun curugna kana tarangna. Kitu sababna dina ngalatih kawiraan oge Ki Karta Dita mah ngajarkeun jurus-jurus anu agresif. Jurus anu nyerang jeung nyerang. Anu tujuanana eces, ngelehkeun batur. Nah, ieu sanjata bandring. Bandring deh geus dipiwanoh ti jaman pajajaran keneh. Ngan ku aing diropea deui. Ceuki Karta Dita nemong-nemongkeun pakarang anu katelana bandring. Nu disebut bandring teh nyaeta bebendu leubeuleut dijieuna tina wajah golonongan ngan dipasangan cucuk-cucuk. Saliwat mah siga buah kadu, eta bal teh ditalian ku rante wajah. Orang dikepung musuh, puntirkeun sing tarik, sakabeung-kabeungeun ulur rantena, sina bebendulna neunggar kana hulu musuh. Mun beunang, moal nepikeun ka teu bencar huluna, boa uteukna oge ulawaran. Ceuki Karta Dita. Saeungeus kitu Ki Karta Dita oge ngawanohkeun pakarang-pakarang sejena. Geus puguhing ari gobang jeung bedog mah atawa trisula jeung tumak mah. Tapi Ki Karta Dita oge ngawanohkeun pakarang-pakarang anu leutik anu ngan saukuran jarum kecos. Nah, memang ieu oge jarum. Man lain jarum paranti ngaput, tapi paranti maehan musuh. Musuh dicentang ku ieu jarum tang nu bakal palastra. Sabab si jarum deh diolesan ku racun anu kacida matihna. Ceuki Karta Dita bari nutupkeun deui tutup kotak hideung anu dieusian ku jarum-jarum perak tapi warnana semu hejo. Kan karep ka aing sia dilatih maledogin jarum. Enteng euy. Maehan musuh ku jarum racun mah enteng. Sabab urang teu kudu udulan tanaga papuket gelut. Jarum racun teh bisa maehan musuh bari lalancepan. Samemeh musuh nyaho, naon anu kajadian? Nyawana mah geus hiber kamana boa. Ceuki Karta Dita. Mitra kaum dangu geus meunang 2 bulan. Nyi Rodiah diwarahna ku Ki Karta Dita. Sanajan acan lila-lila teuing,
tapi teteh lagi ning uteuk Nyi Rodia mah encer. Karena naon-naon anu dipapagahkeun ku Karta Dita, manehna mah babari apal cangkem. Yaksa mah beuki jauh tinggalin. Lain hartina ku Karta Dita dianak terekeun. Tapi yaksa mah kurang mencar uteukna. Bisa jadi baretona diogoh teuing jeung diwowoi teuing ku kolotna. Ayeuna karasana mah manehna teh teu bisa hirup sangsara jeung macakal. Da geus ti baretona tara hormat ka kolot. Tara gugu kana parentah disiplin ti kolot. Balukarna panyakitna teh anger ka babawa nepi ka dewasa. Yaksa teu bisa ngadisiplinkeun diri. Mun Nyi Rodia daek sangsara, daek balangsak, yaksa mah teu kitu. Latihan kawiraan teh sakadarna we wungkul. Cek cohagna asal bisa nyingsieunan budak ogo geus cukup. Saba Nyi Rodia tengah peuting keur latihan kawiraan, ari yaksa mah ngaguher hees. Lamatak teu aneh mun kapinteranana beuki tinggaleun ku Nyi Rodia teh. Ari Nyi Rodia mah atuh we nu aya ieu leuyu jeung kahayang Ki Karta Dita. Yen urang teh diusahakeun kudu jadi jalma pangpinterna supaya batur ajena sahanapeun urang. Sabab lamun geus kitu batur teh babari pisan di kumaha-kumaha oge. Tah ieu teh kabuktian pisan ku yaksa sanggeus ngarasa pangabisana jauh saluhureun yaksa. Nyi Rodia mah jol-jol ngajajah we. Yaksa teh sasat di utah etah di jieun bujang. Mun Nyi Rodia hayang dahar, yaksa anu mang nyangukeunana. Mun Nyi Rodia hayang nginum, yaksa anu mang naheurkeun cai haneutna. Malah mah Nyi Rodia teh kolu nitah yaksa mang nyiseuhkeun pakeanana. Ari yaksa teh daek we deui. Daek teh teuing nyasieun ku Nyi Rodia. Teuing demeh hayang dipikanya ah ku Nyi Rodia. Ari sababna da sanajan dibujangkeun ge yaksa teh anger nyoso bogoh ka Nyi Rodia. Malah cekeren teus hatena yaksa. Kaduhung aing baheula narah dikawinkeun ka manehna. Da eta indung aing anu kitu tea mah. Make teu satuju aing meunangkeun si Rodia. Nya deui da barito mah aingna oge kungsi geuleuh ka si Rodia teh. Bongan make digadabah ku si Jurangrong. Heuh atuh ari sugan si Rodia teh moal beuki geulis beuki manis we. Dasar nasib, nasib. Sugan we ari sagalana dikawulahan ku aing mah. Si Rodia teh jadi babalik pikir. Heuh nyaha ka aing kitu. Keun bae aing nyalindung ka geuleung ge. Si Rodia anu usaha anu nang tayungan salaki, aing nu ngajedog di dapur. Cek hate yaksa ngarep-ngarep pikituun. Yaksa tehnya boga kasieun ayeuna mah. Heueuh, sieun digampar ka Nyi Rodia. Da eta budak awewe teh ayeuna lir singa dibere jangjang. Keur mah tadina oge geus galak, ayeuna dibere pangabisa atuh beuki galak we ka yaksa teh. Kilang kitu ku bogoh-bogohna ka Nyi Rodia. Ari keur bongoh mah yaksa teh sok rerencepan, ngintip-ngintip mun Nyi Rodia keur sare ngagoledag ku yaksa teh diintip. Heuh ditoong, ditilik-tilik jeung dicipta-cipta. Malah lain sakali dua kali bae yaksa teh sok nuturkeun Nyi Rodia ari rek mandi ka tampian. Geus masalah. Naon deui anu dipigawe
ari lain rek ngintip anu keur mani mah. Mitra kaum dangu ari dina hiji waktu basa yaksa keur moro sasatoan leuweung anu sakirana bisa dipake deungeun sangu ti jauhna kabireungeuh rentang-rentang jalma. Kuki Kartadita mah yaksa teh geus dipapadonan yen kudu hati-hati mun aya jalma saliwat asup ka wewengkonna. Ari anu dimaksud wewengkonna teh nyaeta patempatan sabudeureun guha kapur tea. Ceuk Ki Kartadita usahakeun cenah ulah aya jalma saliwat lahaloho ngadeukeutan guha kapur. Lah kapur teh tempat panyimpunan urang anu kacida di Rusia geunana. Anu matak sia kudu hati-hati, sia kudu bisa ngajaga dipahing batur ulah nepikeun kanyao ka eta tempat. Ceuk Ki Kartadita mere amanah. Nu matak basa harita aya jalma kukulamprengan ka eta wewengkon teh henteu antaparah. Ku yaksa mah langsung we diserang ngagunakeun tumak anu tita tadi dibabawa. Suduk gebrak. Aduh. Yaksa ngagorowok basa tumakna ditakis terus cangkengna ditejeh ku eta jalma. Kurang ajar sia kumaha ngalawan aingnya. Ceuk yaksa tapi bari masih keneh papalanggingan. Ari sia weureus geun. Kudaon sia teh bapogoh rek ngabinasa aing ha. Ceuk hiji lalaki anu umurna saluhureun ti yaksa. Sia jalma jahat kudu dipaehan. Temal yaksa bari cengkat. Tapi ukur sanggup cengkat sabab cangkengna masih keneh nyerieun. Jalma gelo sugan. Meneg sia nu jahat mah. Teu gugur teu angin rek maehan aing. Ceuk eta lalaki. Ceuk Ki Guru, sakur anu lahaloho ka dieu kudu dipodaran. Meureun mana sia kukurunuan ka dieu oge, tangtu jalma jahat. Temal yaksa deui. Jalma weureuh meureun guru sia mah. Jalma weureuh. Omong eta lalaki. Yaksa ngagugudag amarahna. Dume eta jalma. Kumawani nya campah guruna. Aduh ari kanyerina rada ngurangan mah. Ngan sarentang bae yaksa teh narajang ka jalma anyar pinangih tea. Der bae galungan. Ari mimitina mah saimang. Ngan bekilira beki kanyahoan. Tingkat pangabisana teh leuwih alus jalma anu anyar datang tea. Atuh ari geus ngarasa kapepet mah ngan gelobok bae yaksa teh minta tulung ka Nyi Rodia. Mitra kaum dangu yaksa mah teu nyaho teuing keur aya di mana Nyi Rodia teh. Ngan anu penting manehna mah ngagorowok we heula. Sabab mun teu kitu manehna bakal beki ripuh jadi bulan-bulanan musuh. Rodia, tolong. Tolong Rodia. Bantuan kami Rodia. Rodia, tolong. Yaksa ceuleuweungan ngageroan Nyi Rodia. Hah? Baru sia wawuh ka Nyi Rodia. Ceuk eta lalaki kageuteun. Lain geura wawuh deuleu. Aing mah bogoh ka manehna teh bogoh. Walon yaksa agul. Dumeh batur nyahungin ka Nyi Rodia. Tapi ngadenge pangakuan yaksa. Serangan eta lalaki ngadon beuki ningkat. Atuh tekung silila oge. Yaksa teh geus kabeunangan deui bae. Plak plak plak. Beletak. Aduh. Yaksa aduh-aduhan. Barang rek ditengel deui ti gigir air nakis. Ay geuning, bener we si aya di dieu Rodia. Ceuk eta lalaki. Hah, aya naon siga anu nyusul-nyusul kami Sumaji? Ceuk Nyi Rodia nyaheun. Yen jalma anu nyiksa yaksa teh horeng Sumaji, mitra Sumaji. Atuh ari geus kitu mah.
begalan pati teh ngaradak eureun. Rodiah, tulungan kami, belaan kami. Rodiah, eta mangkluk teh jahatna kami nabina. Ceuk Yaksa nyerenteng ngadeukeutan tur nyalingker tukangeun awak Nyi Rodiah. Nyi Rodiah ngeser nangtungna sabab mung dideukeutan. Rodiah, kami teh hese bele kenengan sia di belaan lara balang sakalaparan di jalan. Heeh. Rabakat ku ka hariwang neuleuy sia abur-aburan. Ceuk Sumaji ngadeukeutan Nyi Rodiah. Malah sigana terek sagep-gepeun nyakalan leungeun Nyi Rodiah. Alatan sono mun teu era aya jalma sejen mah. Nah, make kudu disusul-susul. Pat ieu teu naon-naon deuleu. Ceuk Nyi Rodiah henteu katemong hegar. Dumeh tepung deui jeung Sumaji. Adik kami mah malah hariwangna oge segede gunung. Sieun kitu sieun kieu kami mah dibelaan kurang monok da batin teu gernah bae. Ceuk Sumaji. Heeh, mages montong kudu kitu. Da eces pan aing mah henteu cecel henteu bocel. Walon Nyi Rodiah rada kucem. Rodiah, geuning sia wauh jeung eta jalma teh. Kade eum kudu hati-hati. Siga-siga jahat geuning. Ceuk Yaksa rada teugeunah dumeh Nyi Rodiah wawuh jeung eta lalaki. Boh Yaksa, boh Sumaji memang teu papada wawuh. Padahal sabenerna mah dina waktu anu bareng maranehna duaan teh kungsi aya di Gunung Goyang. Yaksa dibawa ku Ki Maskara, ari Sumaji dibawa ku Ki Ragapati. Ngan bebuhan jalma anu daratang kadinya teh jumlahna ratus-ratus urang, atuh dua nana oge teu pada apal. Ari ayeuna sia rek ka mana? Cik Nyi Rodiah. Ari sia geus puguh jauh di jug-jug anggang di teang teh. Hayang nepungan sia. Nya rek ka mana deui atuh? Ari lain arek babarengan deui jeung sia mah. Temal Sumaji kabek ku pangharepan. Heeh. Yaksa ngece di tukangin awak Nyi Rodiah. Rodiah, rasa tuh eta jalma teh. Paripolah namana kupi ka iji deun pisan. Ceuk Sumaji asa dilelece ku Yaksa. He kuyuk, sia nepi ka iji deun mah sia. Ceuk Yaksa tuh genah. Sumaji maninya nyelan hatena disebut kunyuk teh. Anu menang nyebut kunyuk ka dirina mah ukur Nyi Rodiah saurang. Disebut kunyuk ku Nyi Rodiah mah hate teh maninya redet. Tapi beda deui ari anu nyebutna batur mah anget jalma nu ieu mah. Atuh ku sabab asa dihina disebut kunyuk, Sumaji teh ngan sarentang we nyerang ka Yaksa. Habak, habak, bak, bak. Duanana geus galungan deui silih sepak, silih teunggeul. Tapi ari anu rea kapeupeuh mah anger we Yaksa. Ku Nyi Rodiah teh diantep we teu dipisah. Da sabenerna mah kaduanana oge manehna teh sarua geuleuhna. Tolong, tolong, tolong Rodiah, tulungan kami Rodiah, tolong. Ceuk Yaksa sanggeus ngarasa beuki kapepet bae. Tapi ku Nyi Rodiah anger diantep nepikeun ka akhirna torojol Ki Karta Dita. Ku sakali gerakan boh Yaksa boh Sumaji duanana ngaceleng ka tukang sabab punukna duanana ditongtak. Nusa urang dibalangkeun ka kenca, nusa urang dibalangkeun ka katuhu. Aya naon ieu teh? Meni ribut kieu aya naon? Ceuk Ki Karta Dita pusing ngabandunganana. Ki Guru, eta jalma jahat. Jalma jahat Ki Guru. Ceuk Yaksa mangadu bari tutunjuk ka Sumaji. Naon nu geus dipilampahna? Ceuk Ki Karta Dita. Samemeh ngajawab de Yaksa balababalebeuh heula. Naon kajahatan nu geus dipilampahna? Ceuk Ki Karta Dita tumanya sakali deui. Nyiksa kami bebeakan Ki Guru. Tuh, geura ieu tarang kami. Mani muncunun, jeba ieu bujur baruh deh. Ceuk Yaksa mangadu. Kurang ajar.
ceuki kartadita. Tapi lain amek ka Sumaji, ieu mah ngadon molotot ka Yaksa. Leres Ki Guru, henteu salah. Ceuk Yaksa hayang dipercaya yen manehna disiksa deungeun. Heeh. Mun kudu puguh mimitina nu matak sia disiksa teh. Ceuk kartadita keuh. Samemeh Yaksa ngajawab dipiheulaan ku Nyi Rodiah. Lain disiksa, nu puguh mah duanana teh tarung ngan si Yaksa kabeneran eleh ku Sumaji. Ceuk Nyi Rodiah. Rodiah, geuning sia teh wauh ka eta jalma. Ceuk kartadita heraneun. Nya puguh we wauh mah dakung si Lila babarengan. Tema Nyi Rodiah. Babarengan? Babarengan di mana Rodiah? Ceuk Yaksa bangun anu timuruan. Teu dijawab ku Nyi Rodiah mah. Kajaba ngabalieur. Kungsi babarengan di mana Rodiah? Giliran Ki Kartadita anu tumanya. Ari nu nanya anak Ki Kartadita mah. Nyi Rodiah teh. Kakara daek nemalan. Nya babarengan dina perjuangan we. Kami dua antes beberapa kali ngobrot kekuatan kumpeni di Pajampangan. Walon Nyi Rodiah. Baru gitu munnya gitu meureun sia teh. Sasama pajuangnya. Ceuk Ki Kartadita bunga. Sumaji ungek bungah ningali Ki Kartadita jadi marah mai teh. Tapi kaheula siaga bung jeung si Sanaya teh. Ceuk Ki Kartadita dumeh Nyi Rodiah teh kungsi guguru ka Sanaya. Sidik Sumaji mah musuh gelotna si Sanaya. Ngadon Nyi Rodiah anu nemaran mah. Aleh. Musuh gelotna nya. Memusuhan dumeh naon euy? Ceuk Ki Kartadita heraneun. Sumaji masih kene acan nemalan. Sabab kaburu dipiheulaan ku Nyi Rodiah. Si Sanaya teh geus maehan pamajikan Sumaji. Samemeh dipaehan digadabah heula. Ceuk Nyi Rodiah. Sumaji neuteup ka Nyi Rodiah. Satadina mah kumanehna arek dibantah. Sabab ayeuna mah pan Sumaji oge geus nyaho. Yen Sanaya teh henteu boga dosa. Ngan waktu patuteup jeung Nyi Rodiah, bet aya hate lebar. Saupama manehna balaka anu sabenerna mah. Malah ceuk gerentes hatena Sumaji mun ku aing disebutkeun. Yen Sanaya henteu boga dosa, meureun cilaka aing teh bakal kaleungitan Nyi Rodiah. Sabab kana tangtu Nyi Rodiah teh bakal ngurangan kaceuceubna ka Sanaya. Ah, keun wae. Mening antep we sina kitu pamangihna. Heceuk hate Sumaji. Baruk. Si Sanaya teh jahatna nepi ka kitunya. Ceuk Ki Kartadita reuwas. Sabab ari manehna mah teu nyangka Sanaya milampah kajahatan. Kajaba jahat alatan saengko jeung Kanjeng Dalem Wiratanu mah. Tuh nya bukti geuning ayeuna mah. Kajahatan si bangsat Sanaya teh lain ka itu lain ka ieu bae tapi ka sararea urang sararea teh geus digegeuleuh jeung dipepehe ku si Sanaya nu matak kudu samiuk ngahiji ngalawan kadoliman. Ceuk Yaksa asa boga batur korban Sanaya. Ngadenge eta omongan Ki Kartadita mah beuki marah mai beungeutna. Sumaji, hade sia mah gabung we jeung aing. Ceuk Ki Kartadita gabung. Gabung teh gabung kumaha? Kaheula, kami mah teu sambarangan gabung ka batur. Ari can kapangih naon tujuanana mah? Montong boro gabung jeung jalma anyar pinanggih. Dalah jeung anu ku kami dipikaserab ge atawa jeung jalma anu tadina dipake panutan ge, ayeuna mah kami teh teu sudi. Kami kakara daek gabung jeung jalma anu saihwan. Ceuk Sumaji narah diajak. Ceuk Sumaji narah diajak ku Ki Kartadita. Dele, kapan ayeuna urang teh saihwan? Nyaeta papada ijid ka si Sanaya kitu, Lin. Ceuk Ki Kartadita. Ngalawan si Sanaya mah urusan leutik, teu kudu make gubang gabung nyieun beungkeutan. Tapi anu leuwih penting ti eta mah nyaeta
ngalawan penjajah asing nyatana kumpeni cek Sumaji. Aduh, aduh edama kami pisan jalmana oi. Tema laki Kartadita beki bunga bae. His, kayola, montong waka atuh. Nah, sabab ayeuna teh loba jalma atawa loba beungkeutan. Anu ngaku-ngaku pajuang, anu ngaku-ngaku ceceb ka kumpeni, tapi dina prak-prakanana mah teu nemongkeun kitu. Kisilah ulah ruwas mun ayeuna kami balaka yen kami teh kungsi jadi anggota pasukan siluman Haji Prawatasari. Kisilah meureun apa? Saha ari Kanjeng Haji Prawatasari teh? Tak kami teh bawahanana anu dipimpin ku Ki Ragapati. Tapi ayeuna kami kaluar tina eta lingkungan sabab maranehna geus lancalinci udar tina tali gadang. Maranehna anu pajar arek bebela karahaya teh kabuktianna mah hari-hari. Tuh, geura tingali. Rahayat jampang disangsara jeung dikakalakeun ku kumpeni. Dikeripeuti, diboyong ka Batavia bari ratus-ratus anu palastrana. Saha anu bebela? Majar diwewengkon tatarep tiangan aya pasukan Kanjeng Haji Prawatasari teh. Buktina mah eueuh, maranehna teh henteu nulungan rahayat ari lain ngadadempes dina sayangna sewang-sewangan. Jadi ukur kami anu bajuang mah, ukur kami sesoranganan. Kitu ge batan dipuji mengadon seubeuh kupang jejeleh. Seubeuh kupang jejeleh. Ceuk Sumaji renghap ranyug meupeuskeun ka keuheulna. Atuh lamun kitu mah sia teh saihwan jeung aing. Nengkeun. Nasib aing ge teu bina ti sia. Dijejeleh deungeun dumeh aing. Keukeuh. Hayang ngalawan kumeni. Handukna kami diudag-udagu jalma-jalma anu ngaku pajuang. Tah, ngamatak nyumbut dina seuni ge. Baluka diintip-intip bae ku jalma anu ngaku bener. Upama kitu ayeuna aing teh moal bajuang sasoranganan deui. Sabab ayeuna mah geus aya sia, geus aya si Rodiah, kadut anu sejena. Ari kami teu kasabi-sabit Ki Guru. Siak sama anak jalma anu keur hirupna tukang bilu ka kumpeni Ki Guru. Ceuk nya Rodiah. Rodiah. Montongnya capek kitu. Bapak kami sama meh dipateni ku si Sanaya teh geus eling deuleu. Cik geura tatalepek tatanyakeun. Bapak aing teh geus arek dihukum gantung ku Kimas Tanu. Saupama eta mangkeluk henteu dipiheulaan dihukum ku kumpeni. Omong yaksa melaan bapakna. Bener gitu. Bapakna teh geus sadar tina kasalahanana. Lamatak mah kerek dihukum gantung ku kumpeni oge. Si yaksa oge ayeuna mah asup kana jajaran pajuang deui. Ceuk Ki Kartadita matak mawareus keur yaksa. Nya Rodiah ngece. Sabab manehna mah nyaho ti Sanaya. Yen nu matak tua kampung Soma arek dihukum gantung teh ku sabab katohian cecermet kana banda kumpeni. Ngan Nya Rodiah teh henteu katutuluyan ngajejeleh ka yaksa. Sabab ceuk pamikirna henteu aya gunana ngaboretekeun kasalahan yaksa di hareupeun umum. Poe eta Sumaji oge jadi milu gabung ka Ki Kartadita. Mitra kaum dangu beja ngeunaan Kanjeng Haji Prawatasari parantos gugur di pangperangan karasa asa ditabeuh pisan. Teuing saha anu nabeuhna. Ngan anu ece sigana teh ampir jalma kudu nyaho yen Kanjeng Haji parantos gugur. Basa Sanaya dibabawa ku Ki Ragapati muru wewengkon pakuan oge. Di saban pilemuran anu kaliwatan teh sakumna pangisi lemur siga anu geus arapaleun yen Kanjeng Haji parantos pupus. Sanaya memunguh bingung bae anu aya, bingung ku itu ku ieu. Kahiji manehna teh bingung yen lamun ieu beja teh bener. Meureun tatarep riangan teh geus leungiteun hiji pahlawan anu sakitu gagahna dina ngalawan penjajah. Ari kabingung anu kadua, Sanaya teh asa leungiteun tapak padahal geus diajam ti bareto
Hayang Tepung jeung Kanjeng Haji Prawatasari. Salian di memang hayang gabung teh sanaya mah aya kapanasaran. Hayang tetelepek perkara kita ngejiwa. Kita ngejiwa tokoh anu kumanehna kacida di ajenanana tug kadenget harita ge ku batur mah anger dijejeleh bae. Anger dituding jalma anu gede dosa alatan geus hianat ka bangsa. Padahal sanaya anu kungsi deukeut jeung kitanu nyatana kitanu jiwa atawa kimastanu boga anggapan yen ieu tokoh teh pasipatanana henteu goreng kawas ceuk anggapan balarea. Aing mah tetep boga anggapan yen kimastanu teh hiji pahlawan bangsa anu salila ieu bajuang jang kapentingan bangsana. Ngan alatan bajuangna beda tinu sejen nya ku anu teu apal kana perjuanganana mah disamarutkeun kana paripola tukang hianat ceuk saraya dina jero hatena. Mitra kaum dangu di sapanjang jalan sanaya teh ukur mikiranan eta masalah we napikeun kanimulkeun perhatian keur Kiragapati. Aya naon aing urang wae? Ceuk Kiragapati sabeuteuh di sisi jalan padati anu rek muru cileungsi. Ah, loba nu keur dipikiran we. Walon sanaya bari semu malaweung neuteup ka jauhna kana ngembatna jalan padati. Poe eta jalan padati anu diwengku ku taneuh beureum kebul teh kabeneran ti iseun. Basa ditanyakeun ka urang dinya, lacana geus lawas, eta jalan teh ti iseun, henteu pati rame dipake patali marga. Padahal waktu jaman Pajajaran mah ieu jalan teh pangramena dulu. Cek patani anu umurna aya kana 60-an leuwih. Nah, ieu jalan teh geus aya ti baheula nagi. Nya atuh buguh heh geus aya ti baheula. Cek lagi ka ti jaman Pajajaran keneh, jang. Omong cek eta lalaki anu masih keneh digawe jadi patani teh bari saterusna ngadongeng sajarahna eta jalan. Midra kaum dangu cek si Aki jauh ti jaman Kanjeng Prabu Sri Baduga Maharaja keneh adawa anu kasohor jejulukna Prabu Siliwangi geus dibangun jalan anu ngemat panjang. Eta jalan anu bisa dipake lalar liwat padati teh nepungkeun dayeuh Pakuan atawa mun ayeuna mah Bogor ka Karatuan Galuh atawa mun ayeuna mah disebutna Ciamis. Oh, jauh pisan jeung panjang pisan eta jalan teh cenah. Ti Pakuan teh mapai-mapai nepungkeun sababaraha wewengkon saperti ti Pakuan nyambung ka Cileungsi, Bangblas ka Tanjungpura, tidinya cepet ngetan muru Cikao, Purwakarta rada ngaler saeutik ka Sagara Herang, Mengkol Ngidul ka Sumedang Larang, tah tidinya teh rada ngetan. Ngetan heula nyatana Bangblas ka wewengkon Karatuan Talaga. Ti Karatuan Talaga ngetan deui ka Karatuan Sindangkasih. Tidinya kabagi dua. Aya anu Bangblas cepet ngetan muru Kuningan, terus ka Karatuan Pakungwati Cirebon jeung ka Indramayu. Tapi aya anu Mengkol Ngidul muru Karatuan Kawali. Ti Kawali cepet ngidul deui nyabras bae ka Karatuan Galuh. Cik si Aki teh meni bangun apa dina nyaritakeun sajarah teh. Padahal lamun disorang mah ti Pakuan hayang anyog ka Galuh teh lain dalampahan enteng-enteng. Hartina tacan tangtu si Aki teh kungsi ngalaman nyorang dalampahan sakitu jauhna. Tapi ari dina medar dongeng nama si Aki teh meni tapis pisan siga-siga geus nyakungsi dalampahan jauh mapai-mapai eta tempat. Waidah, jalan segitu ngemuat panjang nak. Eta tidak mungkin sebarah negara. Ku sakitu ge kurang bisa kacipta ku mah badagna karajaan Sunda
pakuan pajajaran harita. Malah cek tukang pantun mah kieu cenah. Siliwangi ngantunkeun wawangi. Mawur ligar tita tarpasunan. Nyamung sajagat kabeh. Komarana teh teu luntur. Tiba heula tug kakiwari cirina kabudayaan. Nu jadi pituduh ciptaan terah pakuan. Teu kasilih najan geus ratusan warsi. Teu laas pedah rawas. Kitu tah pancek dina pantun oge. Cek si Aki cacarita anu saterusna ngahuleng salila lila. Panona neuteup ceuleuyeuh ka jauhna teuing naon anu diteuteup. Ngan ari nu ecesna mah si Aki ieu teh bet bangun anu sedih satutasna nyaritakin guguritan tina pantun. Mitra kaum dangu diomongan kitu si Aki teh lain ngurangan kasedihna. Tapi ngadon beki parna. Da buktina Ciparona oge ngadon beki kabanjiran masihan pipina. Teu puguh lagi mah di daun teh. Cek sanaya tapi bari hatena oge sarua kasiput ku halimun kasedih. Nya atuh da kumaha teu rek kitu. Sabab da cenah mangsana pajajaran aya keneh dikieuna mah. Tatarsuna teh sakitu majuna. Jalan ngemat di pakuan kagaluh teh saban waktu dipake patali marga kahirupan ekonomi perdagangan kaum tani pada mukti padagangna papada senang nya baheula cenah ari ayeuna pajamanan teh bet leuwih munur batan kaayaan 100 atawa 200 taun katukang. Rahaya teh kiwari maloba ngarasa ringrang. Teu boga arep-arepin jang mangsa anu bakal datang. Kiragapati siga anu panasaran. Dumeh sanaya ngahuleng bae teh. Tapi sanajan kitu manehna geus bisa ngajudi. Naon pangna sanaya ngahuleng bae? Malaysia deh. Bingungnya hareupan meja-bejanya. Anu keur sumebar ayeuna nya. Ceuk kiragapati. Sanaya ukur ngeluk weh bari rumeng hap sababar hagali. Umur mah pangeran anu boga. Namun pangeran acan masikun, cantang tuh urang bakal bubut umur. Sanajan dikepung kumana bahaya oge. Cantang tuh. Cekiragapati teuing naon maksudna nyarita kitu. Nya kami ge percaya pisan ngan eta katangtuan deh. Ngan lamun beja deh bener datang nak. Kami mah haneul da geus diajam di barita keneh. Hayang tepung sareng Kanjeng Haji. Ceuk sanaya. Penting pisan euy. Mun geugeuh kudu tepung. Ceuk kiragapati. Tunggu we sabab ieu teh. Raket patalina jeung ajen inajen kamanusaan. Kitu nya. Ceuk kiragapati. Bari ngareret ka gigir jeung neuteup seukeut. Kami teh tuwalai panasaran ngenaan ayana hiji tokoh anu ajen ngamanusuan anak kacida demitna cek sanaya syah tete jalmana etate tayalian iwati kita nu jiwa kita nu jiwa lain mana nama anu hianat kalau mah cahilin cek kiragapati nyata gitu hari cek pamangih balareama walon sanaya nah aduh hari gus gitu mah gus ya ces nah aduh pake kudu dimasalahkan deh. Lamun balarea geus nganggapna kitu nya kitu we atuh. Temal kiragapati bangun teu pati purun nyaritakeunana. Ari ceuk kiraga naha saban balarea boga pamangih anu sarua eta pasti nincak dina bebeneran tur urang oge kudu nuturkeun pamangihna. Ceuk sanaya. Ditanya sarupa kitu kiragapati mah ukur mesem. Indah jalawasna kitu. Ngan biasana, pamangi jeung kahayang balarea mejumlahna leuwih loba teh sok ngelehkeun pamangi atawa kahayang balarea mejumlahna ngan seutik. Sanajan ari dina palebah babeneran mah, tajantang teu pamangi anu lobaan teh bener. Ceuk kiragapati. Ari baikna kumaha kitu sanaya? Nya kami teh panasaran. Da kami mah boga rarasaan. Ajen kita nu jiwa teh teu kawas anu disangka ku balarea. Kami ngarasa Kanjeng Haji mah
uningangin naon sabenerna kajadian ngeunaan kita nu jiwa teh. Ceuk sanaya. Tapi kiraga pati mah hare-hare we bangunna teh. Kiraga pati kami teh boga kapanasaran. Sesuganan ngeunaan beja yen Kanjeng Haji gugur di pangperangan teh bohong. Ceuk sanaya bari ngawas-ngawas jalan padati anu taneuhna kabulna katebak angin. Kumaha kitu? Kami teh hayang tumanya perkara Kimas Tanu ka Kanjeng Haji. Temal sanaya. Saeungeus ngadenge ka hayang sanaya, Kiragapati ngareret bari imut. Nah, sia teh meni geugeuh-geugeuh deuing hayang nyelidik perkara kita nu jiwa sanaya. Dulur-dulur lain, baraya-baraya lain. Ceuk Kiragapati masih keneh neuteup sanaya. Nya ari kitu teh mah jeung sanajan kami kungsi deukeut jeung manehna, tapi ukur kawatesanan ku Neng Nong. Sabab lamun Neng Nong geus datang. Cageuh pohara Mindra hanya kalah ka beujeung Neng Nong cekap dugi ka di heula. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.